Halo Sampurasun, Wilujeng Tepang, Wilujeng Wayahke, Wilujeng Tepang, Sarang Simkuling, di channel Simkuling, Giwang Hibawan, Anu Tos Lami, Ngalelep Te, Ngontendin, karena Aina Bejan, jadi iem jem HP nanti pamdi. Ngomong-ngomong tentang konten Aina nyata, kuring rek ngobrolkan masalah, masalah sih sebenarnya ngomongkan konten logat Sunda, nao dia ngebul juga parukuyan lain, yaitu Udud, kontennya bari Udud. Konten logat Sunda, logatna urang manggih logat nu anyar nyaeta logat cisompet. Logat Garut, guys. Ih, ka mana? Ih, ka dari kitu nya. Logat cisompet nyaeta logat cisompet, logatna Garut. Nah, logatna ci urang cisompet mah kieu. Garut, Garut mah teh Garut nu selatan, Garut kan itu. Teh ka mana na? Ka dari ye. Eta geningan si mangga teh make calana. Gitu ya. Ma poponi kayak gitu. Taeta logat Garut Selatan. Nah, lamun Garut na Garut ke Samarang ka Bayongbong. Ya kumaha deh? Biasa we, teu kitu da rang mah. Ta logat orang Bayongbong, guys. Aya deui logat orang Garut, tapi Garutna daerah Cisewu. Cisewu, Cisewu nang Cilawu. Apa Cilawu? Aya di Garut ngaranna Cilawu. Aya Cilawu. Reka marana eta geningan munding teh geningan maninong geng jeung gitu. Oh, Cilawu kitu. Eh, naha? Tah. Eta orang Cilawu, guys. Jadi lamun logat orang Cilawu nada diendekeun. Heh, guys. Nah, itu loh logat-logat nu aya di Kabupaten Garut. Nah, aya di logat anu di sapuseureun kota Sumedang. Kota Sumedang kumanya nya logatna. Rekamaran wa. Geningan eta mun kitu. Ini mana-mana di baut wae. Eta mah urang catilan, urang ambiet. Mani kana leuk tuwa, pas ka duma. Wah, manua. Ah itu mah pokok nama guys nya, pokok nama tong gilap di subscribe, di like, di share, di komen, tong gilap oge di follow TikTok Simpering Giwang Himawan, Instagram Giwang Himawan, Facebook Giwang Himawan, follow sampai di follow. Sabab kuring bakal ngonten di tahun 2002 bakal aya konten urang. Oke guys, hatur nuhun. Wilujeng Enji dan Wilujeng Bayakir. Sampurasun.